بسم الله الرحمن الرحيم صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب Islam akhir zaman seueur anu kasasaran ucap lampah bate kadan seueur pisan pamusrikan musriku pur pamurtadan tos jadikan kebiasaan teieuh jadi pikiran mata kruk sakana iman syahadat sok diucapkeun salat oge dilakukeun majarkeun teh cukup iman jeung aku ka Islaman najan laku tenapakan kana aturan pangeran tegaduh rasa nyalahan eta teh pangajak setan ari ngaku Islam hari lampas siga setan mabok jinah perjudian anu jadi pidamelan seueur ulama diancam pedah ngajak lebet Islam kuring manggeus iman da cukup Islam turunan ulama di pikangewa nerangkeun aturan hakna ngajak salat jeung zakatna majar bosen ngadengena seueur ajeung nerangkeun kana hukum ti pangeran seueur anu ngabalieur bongan jauh jeung kahayang seueur ucap pagawean teu sesuai jeung aturan tiga hade sareng iman padahal mah kasasaran kana salat ngahir ngahir majar pameng pidame dunia sesepan salat narek di kodoan seueur parentah pangeran anu kedah dilakonan kala kaseueur alasan majar teh ka rerepotan eling-eling umat Islam sing eling kana aturan parentah Allah lakonan parentah setan singkahan mun hirup hoyong salamet iman urang masing kuat
Parentah Allah sing taat, sanajan karaosna berat. Al-Quran tong dijauhan, hadis ulah disisihkan. Ayatna jadi bacaan, maknana gera lenyepan. Hayu dulur urang tobat, mempeng urang masih sempat. Ibadah urang sing ningkat, mempeng tacan kena maut.